Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri samsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Khalaqal mauta wal hayata, Allah yang telah menciptakan mati dan hidup. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kalian. Ayyukum, siapa di antara kalian ahsanu amala, yang paling baik amalnya. Allah menciptakan hidup dan mati untuk kita, untuk menguji kita siapa yang paling baik amalnya di antara kita semua. Amal yang mana? Amal itu dari amila ya'malu amalan, artinya perbuatan. Perbuatan apapun mesti ahsan, mesti yang terbaik. Lamun orang sok hoyong nupang saena nganggo acuh koyong acuh pangsaena, nganggo tudung hayang tudung pangsaena, lamun bisa mah urang hayang panggayana. Mun nganggo mobil hayang digetoskeun kudu leuwih alus, sabab ieu mah geus bosen, geus lila, geus rada butut. Hayang anu pangalusna. Maka dina amal-amalan apapun Allah mengharapkan dari kita ahsanu amala, yang paling ahsan, yang paling baik. Lamun ibu-ibu jadi ibu-ibu pengajian, jadi ibu-ibu pengawasan, jadilah ibu pengawasan yang terbaik. Ya Bu ya. Ibu mencari ilmu, jadilah pencari ilmu yang terbaik. Lamun ibu ngalaksanakeun salat, diharapkan oleh Allah salat yang terbaik dari diri Anda. Gitu punya. Lamun ibu infak sedekah, maka infak sedekah yang terbaik. Ngaleut yang terbaik. Jadi apapun yang Allah harapkan itu adalah ahsan, yang terbaik. Menjadi petani, jadilah petani terbaik. Menjadi ustad, jadilah ustad yang terbaik. Menjadi guru, jadilah guru yang terbaik. Menjadi ibu rumah tangga, jadilah ibu rumah tangga yang terbaik. Jadi istri terbaik. Jadi suami terbaik. Ibu anak-anak terbaik. Jadi tong tanggung, harus ahsan. Ahsan teh lamun di urang mah mun ditinggaltina segi bahasa Arab eta teh isim takdil, numpang saena, superlatif. Ya, optimal. Lamun sagala teh kudu optimal. Masak teu optimal, teu asak jadi gigih. Ngaos teu optimal, barang balik asa teu kaharti. Padahal lain teu kaharti ustadna, ngan mustamina nu kurang fokus. Kenapa? Karena tidak optimal. Atau bisa jadi mustamina fokus, ustadna nu teu optimal. Ya. Artinya ahsan, yang terbaik. Kita berusaha pada hari ini ingin menjadi manusia terbaik, ingin menjadi manusia pencari ilmu terbaik. Jadi lamun ibu-ibu misalnya teh ibu mada barho ari bubar ari poho gitu nyebutnya. Mungkin bukan karena ibu lemot atau dikatakan nonnya gitulah Bu, lambat gitu, bukan Bu. Tapi ibu tidak mencari yang terbaik, apalagi sudah ada konsep barho, bubar, pohoknya. Nggak, saya harus bubar mau pohok gitu. Kalau yang terbaik seperti apa? Di dia
ibu muka Al-Quran ngadangukeun, selain menyimak apa yang tidak dipahami ditulis. Satos gitu sumping ka bumi dikaji kembali. Setelah dikaji kembali maka disebarkan lagi, Pak abdi tadi ngaos karusan bapak mah teu lebet abdi teh ngaos surat An-Nisa ayat 77 daungkeun gerapa hartosna teh kieu, maknana teh kieu, amalkeunna teh kieu. Itulah yang terbaik. Kenapa di kita tidak yang terbaik? Sabab lamun geus ngaji ibu bubar atau say. Sok dikaji deui tara di bumi Bu. Jarang-jarang ya Bu. Aya nu osok gitu. Osok disebarkeun deui ka putra tanapi ka caroge. Ya. Osok yang punya mun aya nu aneh atanapi sanes aya nu aneh, lamun aya anu urang resep, urang karek apal gitu nya. Geuning Pak kieu kan gitu nya punya. Nah, ya insyaallah ibu adalah pencari ilmu terbaik ya. Mustami terbaik insyaallah. Alhamdulillah Bu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, karena Allah akan menilai siapa di antara kalian yang terbaik amalnya dalam amal apapun. Dan kita baca Al-Quran, semoga bacaan Al-Quran ini adalah bacaan yang terbaik ya Bu ya. Ya amin. Mangga orang sami-sami ngadangukeun surat An-Nisa, menyimak, mengartikan, memaknai surat An-Nisa ayat 77. Yang saya ambil dari An-Nisa ini dengan tema juhud ya Bu ya, juhud. Orang hartoskeun heula, orang baca sang hartoskeun. An-Nisa surat ke-4 Bu, ayat 77. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam taro ilal ladzina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqum minhum yakhshawna an-nasa ka khasyatillahi aw ashadda khasyah wa qalu rabbana lima katabta alainal qital lawla akhartana ila ajalin qarib kul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tudlamuna fatila. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musayyadah wa in tusibhum hasanatu yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayi'atu yaqulu hadhihi min indik kullu min indillah pamali haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ma asaba min hasanatin faminallah wa ma asaba min sayyi'atin famin nafsik wa arsalnaka linnasi rasulah wa kafa billahi syahida. 3 ayat Bu. Alam taro nah anjeun teu merhatikeun ilaladina kajama-jama kila nalika disebutkeun lahum kamaranehanana kufu tahan aidiakum leungeun maraneh kabeh wa aqimus salata jeung adegkeun salat wa atuz zakata jeung kaluarkeun zakat palama kutiba nalika diwajibkeun alaihim kamaranehanana alqitalu perang idza farikun ujug-ujug parikun sabagian minhum ti antara maranehanana ya sauna maranehan nasieun anna saku manusa ka khasyatillah saperti sieuna ku Allah aw asyadda khasyah atawa leuwih hebat sieuna wa qalu bari maranehanna nyararita
Rabbana nun pangeran abdi lima katabta kunaon Gusti ngawajibkeun alaina ka abdi sadaya alqitala perang. Laula lamun mah teu akhartana Gusti ngaakhirkeun ka abdi sadaya ila ajalin qaribin kana waktos anu deukeut. Kul pek bejakeun mata dunya kahirupan dunya kasenangan dunya qalilun ngan sakedeung wal akhiratu sedengkeun akhirat khairun leuwih hade liman yattaqo pikeun jalma anu takwa wala tudlamuna jeung moal aya anu didolim patila saeutik oge. Ya, aya nama takunmu di mana bae kaayaan aranjeun kabeh yudrikum pasti bakal manggihan ka aranjeun kabeh al mautu maut walau kuntum sok sanajan kaayaan aranjeun kabeh bi burujin aya dina benteng musayyadah anu kokoh kuat. Wa intusibhum jeung lamun keuna kamaranehanana hasanatun kahadean yaquluna maranehna ngaromong hadhihi min indillah tah ieu ti sisi Allah. Wa intusibhum jeung lamun keuna kamaranehanana sayiatun kagorengan yaqulu maranehna ngaromong hadhihi min indika ieu teh ti sagigireun anjeun. Kul pek bejakeun kullu min indillah sakabeh oge ti Allah. Pamali haulai pamali nyakunaon haulai maraneh ieu alqaumi jadi kaum layakaduna anu henteu maranehna teh meh-mehan hampir-hampir yaqahuna maranehna ngalarti hadisa kana ieu omongan atanapi kana ieu carita. Ma'asoba naon anu tumibaka ma'asobaka naon tumibaka anjeun min hasanatin tina kahadean paminallah eta ti Allah. Wa ma'asobaka jeung naon anu tumibaka anjeun min sayiatin tina kagorengan pamin nafsik eta tina diri anjeun. Wa arsalnaka jeung kami ngutus ka anjeun ngutus anjeun linasi pikeun manusia rasula hiji rasul sebagai rasul wa kafa jeung cukup billahi kanggo Allah sahida jadi saksi. Mangga urang hartoskeun saayat-saayat. Alam taro nah anjeun teu merhatikeun illal ladina kajama-jama kila anu dicaritakeun al lahum kamaranehanana kufu tahan ku aranjeun kabeh aidiakum leungeun maraneh kabeh wa aqimus salata jeung adegkeun salat wa atuz zakata kaluarkeun zakat palamma kutiba nalika diwajibkeun alaihim kamaranehanana alqitalu perang ida ari heug teh parikun sabagian minhum di antara maranehanana yasyauna maranehan nasieun annasa kumanusa kakhasiatillah seperti sieuna ku Allah au asyadda atawa leuwih khasiatan sieun wa qalu bari maranehanna ngaromong Rabbana
pangeran abdi sadaya lima katabda kunaon Gusti ngawajibkeun alaina ka abdi sadaya alqitala perang laula akhartana nah Gusti teu ngaakhirkeun ka abdi sadaya ila ajalin qarib kana waktu anu caket kul pek bejakeun mata dunya kasenangan dunia qalilun sakedeung wal akhiratu jeung akhirat khairun leuwih alus liman ittaqo pikeun jalma nu takwa wala tudlamuna jeung maraneh moarek didolim patila saeutik oge pakai pak aya nama di mana wae takunu aranjeun aya yudrikum bakal manggihan ka aranjeun kabeh al mautu maut walau kuntum sanajan kayan aranjeun kabeh fi burujin aya dina benteng musayyadah anu kacidak kokohna wa intusibhum jeung lamun keuna ka maranehanana hasanatun kahadean yaqulu maranehana nyarita hadihi tahiyya min indillah isagedengan Allah wa intusibhum yang lamun kena kamaranehanana sayiatun kagorengan yaquluna maranehana ngaromong hadihi ieu min indika tigigireun anjeun kul pek bejakeun kulun kabehna oge min indillah tiga dengan Allah pamaliha ulai nyakunaon maranehna ieu al-qaumi jadi kaum layakaduna anu hampir-hampir maranehanana yaqohuna maranehna teu ngalarti hadisa kana ieu omongan ma'asobaka naon anu tumibaka anjeun min hasanatin dina kahadean paminallah eta teh ti Allah wa ma'asobaka jeung naon tumibaka anjeun min sayiatin dina kagorengan paminaksik eta tina diri anjeun wa arsalnaka kami ngutus ka anjeun kami ngutus anjeun linnasi ka manusia rasulah sebagai rasul wa kafa yang cukup billahi Allah sahida saksina. Alhamdulillah 3 ayat panjang bunyi kapanjangan teuing urang ngaosna teu sawios aya bahasa kapanjangan 1 huruf jadi kahadean 1 kalimat jadi kasaya hasanatun 1 ayat jadi kahadean sababaraha ayat hasanah beberapa kebaikan
kebaikan ti saha, kebaikan ti Allah Subhanahu wa taala. Mungguhing Allah Subhanahu wa taala baca ayat Al-Qur'an itu satu ayat pun itu jadi hasanatun. Sababaraha ayat mah hasanat kalimat naoge. Kehadiran Allah mah tidak terukur. Berapa balasan yang akan Allah berikan kepada kita dari bacaan Al-Qur'an yang barusan. Kehadiran Allah tidak terukur. Moal aya babandingan. Tina ayat ieu simkuring bade nyandak tema zuhud. Kenapa zuhud? Di balik tiluhur aya aqimus shalah wa atuz zakah wa kutiba alaihimul qital gitunya Bu. Diwajibkan salat, kaluarkeun zakat, aranjeun wajib perang gitu. Dihandapna ditutup kul mata'ud dunya qalilun. Kahirupan dunya mah sakedeung saeutik. Wal akhiratu khairul liman ittaqa. Tapi akhirat mah leuwih hade. Pikeun jalma anu takwa. Nah, sehingga tina ayat eta diangkatlah tema zuhud. Aya uningan Bu aya zuhud naon? Mementingkan akhirat daripada dunia. Ya. Lebih mementingkan akhirat daripada dunia. Apakah ketika dunia ini tidak dibutuhkan untuk kita? Aya jami anu angkat ka gunung. Aya jami anu angkat ka guha. Aya jami anu hirupna cumpang-camping. Make baju lusuh. Tuang saayana. Pagaweana zikir. Jarah gitu nyamanya. Menganggap bahwa dunia ini hina. Emang arti bahasa dunia ini hina gitu. Dan mereka mengatakan saya adalah zuhud. Istilahnya meninggalkan kehidupan dunia, mengejar kehidupan akhirat. Meninggalkan kebahagiaan dunia, mengejar kebahagiaan akhirat. Jami anu kitu leres teu? Leres teu Pak? Mengejar kehidupan akhirat, meninggalkan kesenangan dunia. Tak gitu Pak. Di orang mah iya. Sebagai tanda bukti bahwa kita dalam ajaran Islam ada keseimbangan ya. Ada keseimbangan dunia dan akhirat. Dengan doa kita yang selalu didawamkan. Doa sapu jagatnya Bu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, datangkan pada kami di dunia hasanah. Hasanah di dunia teh gaduh caroge anu saleh, mencek si bapak gaduh istri salehah. Lamun harta nu dipasikeun harta nu halalan thayyiban. Itu dunia hasanah. Lamun jabatan yang diridhoi Allah. Itulah dunia hasanah. Lamun dina rumah tanggi anu sakinah. Itulah dunia hasanah. Jadi lamun orang disebutkeun boga istri anu geulis tapi teu salehah tidak hasanah. Boga jabatan anu luhur tapi jabatan yang dimurkai Allah tidak hasanah juga. Punya harta yang melimpah ruah, mobil mewah, rumah megah, tapi itu hasil dari yang tidak diridhoi Allah, tidak hasanah juga. Jadi namina atina pidunya hasanah itu bukan artinya di dunia senang, di akhirat senang gitu. Senang dalam tanda kutip gitu ya. Tapi itulah menunjukkan bahwa dalam agama Islam adanya pola keseimbangan. Pola keseimbangan. Bu, lamun kanggo hirup di dunia 50%, di akhirat 50%, seimbang tuh Bu? Mendingan.
lamun dunia 50%, akhirat 50%, sahur ibu seimbang. Waktu itu 24 jam. 24 jam. Berarti 12 jam ke kehidupan dunia, 12 jam mengejar kehidupan akhirat. Mending oge. Tapi sahur Allah non duniakeun, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Bal tu'thirunal hayatad dunya henteu cenah ceuk saha 50% sahur Allah. 50% tidak. Bal tu'thirunal hayatad dunya, kebanyakan mereka fokus untuk kehidupan dunia. Yang tadi disebutkan qalil cuma sebentar. Wal akhiratu khairu wa abqa, sementara untuk akhirat yang lebih baik, yang lebih kekal itu mereka abaikan. Itu Bu. Contoh lamun orang gitu merhatoskeun. Ieu mah lamun aya konser dangdut, konser Noah, kapungkur zaman di Tegalega, Ariel Peter Pan dulu ya, zaman Tegalega besok meninggal dina ti nuju di Kopo Elok Bu. Poek Tegalega teh nya punya. Sebelum permulaan konser tersebut sajam geus araya di dinya. Bahkan geus mulai aya gembrang-gembreng-gembrang-gembrengnya punya. Sajam wae ti isuk-isuk keneh bahkan abdi ngalangkung jam 8 ieu rek aya naon sih? Udah persiapan kan gitu nya punya. Padahal eta konserna tengah beuting. Tapi dipersiapkan dari pagi hari. Si apa namanya teh Bu? Sanes Mustami Bu. Naon namina? Penonton ya. Penonton sejam sebelumnya sudah ada di sana. Bayangkan lamun orang dibayangkan lamun bener 50% bapak-bapak abdi narosna lamun poe Jumatan jam 12 bapak di jam 11 terus aya di dieu teh can bareng salat intidor selama 1 jam gitu ya teu aya Bu nu jam 11 sepi keneh di masjid di masjid manapun. Apa itu yang namanya seimbang ya Bu ya? Setengah jam atuh henteu oge. Mangkilang ku hadis ya, ku hadis riwayat Bukhari teh disebatkeun nu pangheulana seolah dapat onta, yang kedua seolah dapat sapi, yang ketiga dapat kambing, yang empat dapat ayam, anu kalima menang endog. Itu kan seolah-olah. Tapi itu teh pahala ti Allah yang itu hadisnya sahih dan itu pasti gitu. Tapi kenapa yang pasti-pasti diabaikan? Gitu. Berarti kita belum zuhud Bu. Karena belum 50-50. Belum lagi kalau kita lihat 50% seimbang 12 jam ewang. 12 jam untuk ibadah ke Allah, 12 jam untuk mengurus duniawi. Misalnya, sore ibu cek orang teh nyada orang makan yang duit oke lillah mangga lah untuk kita untuk orang yang beriman. Tapi Allah nyebatkeun qalil saeutik anu boga hati kitu teh. Bal tu'thirun al hayatad dunya. Lolobana mah itu teh untuk kehidupan dunia yang lilahnya hilang. Mun lillah mah tuh mah aya koruptor Bu. Ya, kalau lillah gitu. Nah, lamun sahur orang 50% sok atuh 12 jam ewang we. 12 jam ewang. Abdi naros ka Bapak. Abdi naros ka Ibu. Ibu bade ka Jakarta. Di Jakarta ada acara Bu. Selama saminggu. Ibu bakalna 3 juta. Calik di hotel. Ya. Sapoena 200.000 di hotel misalkan atau 250.000. Saminggu bakalan 5 juta. Mangga. Tapi di hiji waktu ibu ke Surabaya. Di Surabaya teh bade 2 bulan. Ibu bade bakal 2 juta. Cekap moal? Moal di Jakarta wae saminggu 2 juta pas-pasan. Ari ayeuna rek ka Surabaya. Di Surabaya 2 bulan, aing bakal ngan 2 juta kene wae.
Itu kata ibu seimbang. Nah itu yang salah. Di Surabaya mah leuwih lila, maka bakal teh kudu leuwih seueur. Di alam dunia mah kolil tadi ngan sakedeung, maka sacukupna we keur sakedeungeun. Aya di akhirat wa abgo kakal salamina leuwih lila, berarti bekal urang teh kudu loba keur akhirat dibanding keur alam dunia. Aya di urang toh-tohanana untuk masa depan, aya pila, aya bumi dikabung sakitu megahna. Bari jeung bebejana naon niatanana bisi ibu geus kolot, bisi bapa geus kolot erek balik ka lembur. Anu tungtung nama encan kolot urang geus balik ka Allah. Jadi pila nu di lembur, gedung nu di lembur, itu persiapan kita terlalu toh-tohan untuk kehidupan dunia. Padahal ku Allah disebutkan kehidupan dunia itu kolil ngan sakedeung. Anda harus juhud, Bu. Mementingkan kehidupan dunia lebih daripada mementingkan kehidupan akhirat. Tapi bukan artinya seperti tadi. Lain hartosna jika tadi lah dunia masa gedeng ieu. Jadi manehna teh caludi gitu, Bu. Baju lusuh, tuang saayana, hirup saayana, tidak seperti itu juga. Karena saur Allah melalui hadis Nabi disebutkan jadilah orang yang kuat. Kitanya Allah lebih mencintai Allah lebih mencintai orang yang kuat. Kuat naona, kuat hartana, kuat fisikna, kuat ibadahna, kuat akidahnya. Itu yang harus kita cintai, yang harus kita wujudkan. Jadi lamun ditinggali betul. Tadi yang namanya juhud itu upaya untuk menjadikan seluruh fasilitas dunia berorientasi akhirat. Sanes kudu miskin, tapi apapun yang kita miliki orientasinya untuk kehidupan akhirat. Urang damel kanggo akhirat. Bukan hanya ngaji, geus puguh ngaji mah keur akhirat gitu ya. Geus puguh salat mah keur akhirat. Tapi apapun yang kita dapatkan fasilitasi di dunia itu adalah orientasinya untuk mengejar kehidupan akhirat. Makanya karena akhirat itu khairu wa abgo, lebih baik dan lebih kekal. Dunia mah Bu, ayeuna senang isuk susah. Ayeuna gaduh artos enjing mah jadi teu gaduh artos. Ayeuna sehat enjing mah teu damang. Atanapi ayeuna teu damang tong sieun engke bakal aya sehatna. Ayeuna teu gaduh artos tong sieun engke bakal boga duit. Gitu. Ayeuna sedih tong sieun da engke oge bakal bahagia. Itulah dunia berpasang-pasangan. Tapi di akhirat mah teu. Lamun gering-gering saneng-neng. Lamun susah-susah saneng-neng. Lamun bahagia saneng-neng. Lamun sehat saneng-neng. Jadi tidak berpasang-pasangan. Tidak berputar jiga di urang. Kumari orang terang eta, maka jadilah orang yang zuhud. Orang yang segala fasilitas yang kita miliki pada hari ini, saya punya mata, saya punya bibir, saya punya hati, saya punya badan sehat, saya punya harta yang seperti ini, apapun ini orientasinya mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang zuhud. Semoga kita jadi orang kuat. Kuat akidahnya, kuat hartanya. Kita jadi orang kaya, orientasinya untuk akhirat. Kita diberikan kesehatan, orientasinya untuk akhirat. Itulah arti juhud. Lamun dicandak, kenapa ambil ayat ini? No tadi ayat cariosan ti Allah Subhanahu wa taala, dawuhan Allah, kul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul limattaqwa. Kahirupan dunia mangan sakedeung ngan saeutik, sementara akhirat mah khairun eta leuwih hade liman taqwa pikeun jamaah nu taqwa. Tapi Allah di ayat nu sanes nyebatkeun bal tu'thirunal hayatad dunya, tapi hanjakal kalau lobaana jelema merhatikeun kahirupan dunia.
Kehidupan dunia tidak menjadi fasilitas untuk kehidupan akhirat. Kalau loba mah gitu. Dibere dunya poho infak poho sedekah. Dibere dunya poho kana ngaji. Dibere dunya poho kana salat. Dibere dunya komo kudu tahajud kudu saum. Dan itu dicontohkan oleh Qarun. Dibere dunya wa ma utitu illa min ilmi indi. Apapun yang saya miliki, iya mah karena aku. Gitu. Cek Fir'aun, apapun yang saya miliki, ini adalah karena aku. Termasuk jabatan. Ini karena kuring. Mata kayak bahasa mumpang mempeng kuringna. Berdiri gitu, nangtung gitu nya. Eta mah di tingkat bawah nepikeun ke tingkat atas. Termasuk di kelurahan. Mumpung Bapak jadi lurah, KB diganti, gitu kan ya Bu. Nah itu. Kalau kita lihat anu namina juhud teh saur Rambo di antawisna ciri-cirina harus punya kriteria. Satu, nyusul orang untuk lebih baik. Harus kita menyusul orang untuk lebih baik. Contohnya ya Bu, Utsman bin Affan itu katanya masuk Islam lebih dulu dibanding dengan Umar. Utsman bin Affan masuk Islam lebih dulu diajak oleh Abu Bakar. Umar itu terbelakang sebelum Utsman bin Affan. Tapi apa prinsip Umar? Kata Umar, duh batur mah geus lalumpat, Islamna tiba heula, ari urang kudu karek abus gitu. Maka saya harus mengejar amal-amal mereka. Itu kata Umar Bu. Ya. Lamun urang misalna teh kieu batur mengaji teh tiba heula urang mah karek abus, karek jadi ahli pangajian oge. Tapi ku sabab urang karek abus maka urang batur mah geus arapal, geus paraham, geus hafal sekian juz gitu Bu. Hukumnya geus apa segana geus apal, kuring kudu ngajar manehna. Ku sabab kuring kudu ngajar manehanana maka kuring kudu juhud. Kudu bener-bener ya diajarna gitu nya Bu. Makanya bisa kakejar. Kunaon budak urang leuwih pintar tibatan urang. Padahal apal. Budak urang dilahirkeun setelah kita menikah. Tapi pas ditingali, nah budak urang mah ieu pintar, IT-na pintar, ilmu pengetahuannya, wawasannya pintar. Budak urang sakolana puguh gitu Bu. Ya, puguh S1 na, puguh S2 na, puguh SMA na gitu. Ai urang satapa-tapa ngarayap gitu ya. Satapa-tapa ngarayapnya puguh kakejar gitu. Nah, dalam kebaikan, dalam beramal juga, amal soleh juga, kata Umar bin Khattab, saya harus mengejar Utsman. Gitu. Saya harus mengejar Utsman. Maka kejar-kejaran. Ketika Rasul membacakan ayat, wa anfiqu fi sabilillah wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul maut. Gitu nya Bu. Ata Nabi wa anfiqu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Seueur kalimat wa anfiqu. Infak kata Rasul. Kemudian datanglah Utsman bin Affan. Ini dalam juhud ya, saling kejar mengejar dalam kebaikan. Datang Utsman bin Affan, selalu Utsman itu mengatakan berapa yang dibutuhkan ya Rasulullah. Lamun rek ngabangun masjid, berapa yang dibutuhkan dananya ya Rasulullah. Kata Utsman bin Affan, 1/3 dariku. Gitu Bu. Lamun dia beres-beres ngabangun masjid, misalkan 100 juta, 1/3-nya berarti 30 jutaan. Ya Bu ya? 1/3, 30 jutaan. Datang teh Utsman, Umar seorang. Ketika Rasul mengatakan wa anfiqu, maka datang Umar, kata Umar, berapa yang dibutuhkan? Dari saya setengahnya. Gitu Bu. Datang teh Abu Bakar, saur Abu Bakar, kabeh harta kuring rek dibikeun kabehanana. Itulah juhud Bu. Bahkan suatu saat Utsman bin Affan mah 1/3 dariku. Maka Rasul turun tangga katanya. Siapa yang bisa menambah lagi untuk keperluan ini? Maka Utsman bin Affan mengatakan lagi, 30 unta dariku.
sampai ka 3 kali 30. Yang terakhir dia lari ke rumahnya dan dia mengambil kekayaan emasnya katanya Bu ya. Itulah Utsman saling kejar mengejar. Dengan siapa? Umar ngejar Utsman. Nah gitulah Bu, alim katinggalin Umar, alim katinggalin kusa, alim katinggalin ku Abu Bakar gitunya. Termasuk dina ibadah. Itu dalam hal infaknya. Utsman sepertigana, Umar setengahna, Abu Bakar sadayana. Dari harta yang dia miliki. Bukan dari hal besar kecilnya. Ataupun itu maloba Umar, tergantung punya hartanya berapa. Ketika katanya Utsman menginfakkan 1/3, pada saat itu Utsman memiliki 6 triliun. Karena Utsman orang kaya raya. Apakah setengah itu di Umar? Setengah itu belum tentu seimbang jumlahnya dengan Utsman, karena kekayaannya beda-beda gitu ya. Jadi setengah dari harta yang dia miliki, bukan setengah dari kekayaan Utsman bin Affan. Karena Utsman itu kaya, maka termasuk di depan Masjidil Haram ada namanya Sumur Ar-Rumah, kepunyaan orang Yahudi, dibeli ke Utsman, dihibahkan untuk orang Muslim. Yang sekarang katanya itu kekayaan Utsman bin Affan masih banyak di sekitar Masjidil Haram yang sekarang jadi hotel-hotel, dan itu untuk diinfakkan, diwakafkan untuk umat Islam gitu Bu. Itulah yang artinya juhud, saling kejar mengejar. Dina ibadah tuh kata Utsman bin Affan, kata Umar bin Khattab, tiap kuring ka masjid Abu Bakar geus aya we cenah di dieu. Ya. Apa Utsman dengan Umar? Kalau tidak salah Utsman dengan Umar, Bu. Enggak ya, Abu Bakar. Abu Bakar ya sama Umar. Saur Umar teh, lamun kuring ka masjid Abu Bakar nyampak sila. Cek Umar isu kuring rek leuwih tangninas datangna. Leuwih tangninas Abu Bakar teu beunang di piheulaan anger we nyampak geus aya. Gitu nyamanya. Nah itulah arti juhud, mengejar dalam segala bidang. Saya harus lebih dari mereka. Saya harus mengejar mereka. Mata lamun dina hafalan Quran, ibu tos apal sabaraha juz dina 30 juz. Abdi neme apal 2 juz, saya mah harus mengejar yang 2 juz, jadi harus 3 juz. Itu artinya juhud. Semuanya fasilitas kesehatan yang kita miliki berorientasi untuk mengejar ridho Allah gitu Bu ya. Jadi lain angkat ke masjid ke papengker-pengker sanes, tapi angkat pang masjid teh papayun-payun. Nah, kalau kita mau melaksanakan kalimat juhud gitu ya Bu. Kalimat juhud. Jadi menyusul orang untuk lebih baik. Kemudian juga apapun yang kita miliki itu adalah titipan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kita merasa apapun yang kita miliki adalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena titipan ikuti perintah dari Allah. Manusia Bu, kunaon diparentahkeun zakat, sabab urang boga. Kunaon diparentahkeun infak, sabab urang gaduh. Dalam teu gaduh mah teu kudu. Urang teu damang teu kudu ini ka masjid salat di imah. Bahkan dina masalah wudu wudu oge teu kedah wudu tayamum we. Da wajib wudu teh pikeun jami anu mampu untuk wudu. Wajib infak sedekah teh wajib untuk orang yang mampu. Nu teu mampu mah teu kedah. Nah gitu Bu. Jadi lamun Allah memfasilitasi kita yang terbaik, berlakulah yang terbaik untuk Allah. Itulah juhud. Lamun ditinggali tina tubuhna Allah kumaha ngamumule urang. Ngamumule urang. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Eta nyana dedeg pangadeg anjeun teh panghadena dibanding dengan makhluk yang lain. Ya, dibanding dengan makhluk yang lain. Makhluk yang gauhir. Walau alam aya jelema nu geus pernah cenah pendak sarung jin. Walau alam gitunya.
Tapi nu cerita jin teh pikasieun. Tara yang nu nyarita panggil jin meninggelis tara Bu. Ya, pikasieun. Tapi walau alam, karena saya berdoa pada Allah, semoga Allah tidak mempertemukan kita dengan makhluk gaib. Ya, dalam menggeus dohir kieu mah ngaranna lain gaib deui, tapi memang sih aya surat jin. Ya, aya surat jin. Genianan apa di kawitan qul uhiya ilayya annahu nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa'aman nabi. Dulu mah sebelum wahyu diturunkan, Al-Qur'an diturunkan, jin teh bisa menerobos katanya ke atas langit. Gitu Bu. Tapi setelah turun ayat Al-Qur'an, maka jin ditutup, tidak bisa berhadap-hadapan lagi dengan mereka. Dan ketika turun Al-Qur'an, jin yang beriman mengatakan annahu istama'ana parumina jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kuring ngadangu cenah Qur'an teh turun ajaba, sangat mengagumkan sekali gitu Bu. Walan nusrika bi rabbina ahada, kami morek musyrik. Yahdi ila rusdi fa'aman nabi, yang menunjukkan pada kebaikan, maka kami akan tetap beriman pada Al-Qur'an tersebut. Itu Bu, jin ya. Nah, tapi walau alam bentuk jin jika kumaha ngan saur Allah, lamun anjeun juhud gitu, orientasi apapun yang engkau miliki, maka orientasinya cari ridho Allah. Termasuk dedeg pangadeg anjeun ku Allah dimumule nupang hadena. Di pasian tuangan nupang hadena Bu, nupang hadena oge sok cenah dahar ku anjeun kulu wasrobu halalan thayyiban, pek dahar ku anjeun inum ku anjeun anu halal anu hade. Lamun Allah masihan cau bikeun cenah tuang nu hadena, nu mana Bu nu hadena? Cauna cangkangna keur naon? Keur domba. Kitu nya nya. Lamun Allah masihan nasi, masihan beas, masihan pare ka urang ceuk hayam teh kuring mah mentah huutna we pek anu hadena keur anjeun. Kitu kan? Lamun ceuk ucing kuring mah mentah tulangna we. Mentah cucukna pek cenah dagingna keur anjeun. Ucing ge tahu diri Bu. Ya. Kecuali ucing anu bangsatnya. Iya, lamun cek gogog, cek anjing, kuring mah minta tulangna. Teu ngamak anjing teh dibere tulang, di alungan tulang atuh we. Ucing di abak alungan cucuk atuh. Jelema mah dibere dagingna masih kene teu syukur ka Allah. Ya, di mana juhudna? Bari jeung cenah dibere naon? Hayam mah dibere huut mulang tarimana ku endog. Ya. Sapi mah dibere cai atah mulang tarimana ku susu. Ai urang mah dibere endog dibere susu mulang tarimana ka Allah kunaon. Matak bade kumaha Allah teu nyeuselan ka Allah ka urang sadayana Bu. Karena urang ya belum punya cita-cita untuk mencapai kejuhudan. Gitu nya banyak. Bahkan kalimat juhud teh naon? Juhud na wae can ngarti. Kan gitu ya, tapi aya nama geus ngartos dengan kalimat dicandak dikutip tina surat An-Nisa ayat 77, namina kejarlah kehidupan akhirat yang khairu wa abqa. Nah gitu Bu. Aya jami lamun tadi boga ku harta, kejar dengan hartanya. Jika Utsman mengejar, Umar mengejar gitu. Karena apa? Mereka punya harta. Teu boga harta, kejar ku ilmu. Seperti yang dilakoni oleh Ali bin Abi Thalib. Tidak terceritakan bahwa Ali itu orang kaya, gitu nyebutnya. Tapi Ali itu orang pandai. Ali itu jami pinter, Bu, gaduh ilmu. Dan memang gaduh istri ka Fatimah. Sementara Rasul meningakeun layu Rasul dirhaman wala dinaran. Rasul meninggal dunia, dia tidak mewariskan dinar dan dirham. Karena kata Nabi, dinar dan dirham itu adalah warisan Fir'aun, warisan Qarun. Tapi apa kata Nabi?
taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihi malan tadilu abada kitaballah wa sunnata rasulih. Hau rasul kuring ngawariskeun ilmu yang ada dalam Al-Qur'an dan ilmu yang ada dalam hadis, dan itulah yang diwariskan kepada Ali bin Abi Thalib salah satunya. Makanya ketika mengejar kehidupan dunia untuk mencapai kehidupan akhirat, apa yang dikejar kejar oleh Ali bin Abi Thalib, dia mengejarnya dengan ilmu. Dia mengajarkannya dengan ilmu, gitu Bu. Orang teu gaduh harta, sugan orang boga ilmu. Ku ilmu atuh kejar ridho Allah. Teu boga ilmu, teu boga harta, kejar dengan tenaga. Ternyata ada seorang sahabat ketika Rasulullah anfiku, Umar ngasongkeun ieu, Abu Bakar ngasongkeun ieu, Utsman ngasongkeun ieu, jelema olhok. Bingung, saya harus memberi apa? Tah eta sahabat teh lulumpatan di subuh-subuh, Bu. Subuh-subuh lulumpatan ka pasar. Jadi naon? Jadi kuli panggul. Karena hayang mengejar dia. Mengejar tidak melihat jumlah. Nu penting saya bisa infak gitu. Geus menang samud cenah Bu, sarantang mun urang mah. Diasongkeun ka Rasulullah. Inilah infak saya. Hasil tina naon? Hasil tina tanaga. Teu boga tanaga misalkan untuk berinfak, ilmu ge teu boga, harta ge teu boga, kita masih punya hati, Bu. Kita masih punya hati. Saya mengejar dengan hati. Makanya aya jalmi biasa-biasa ka masjid ge jarang. Karena saking biasanya mungkin untuk kehidupan nafkahan istri gitu ya, geus pas-pasan gitu. Tapi dia punya niatan, dengan hati saya bisa lebih dekat dengan Allah. Makanya dengan hatinya yang bersih, tiap erek bobo dia berdoa, baca surat ini, baca surat ini, baca surat ini, terus dia istilahnya berserah diri ke Allah, membersihkan diri dulu pada Allah, sehingga dina hatena saya tidak, ya Allah, dia berdoa pada Allah, ya Allah, semoga aku tidak iri terhadap orang yang Engkau berikan kelebihan dengan hartanya, gitu Bu. Untuk ini Gusti teh ya Allah, tingali itu geus imah deui ditampa, mobil deui anu anyar, geus anu deui ai urang Gusti. Nah, jadi enggak ada istilah itu. Cek anjeunna, ya Allah, jangan Engkau tanamkan iri hati kepada orang yang diberikan kelebihan dalam harta. Kan orang sok iri wae nya punya, sok resep, sok hayang, kan gitu Bu. Nya jigana normal wae sih, ngan lamun orang teu kuat iman bisa jadi teu normal, gitu ya Bu. Akhirnya dia berserah diri pada malam hari sampai dia mengampuni, ya Allah, banyak orang yang ngebully aku, banyak orang yang mengkhianati aku. Maklum ari jalmi mah Bu, budak wae di sakola aya nu genut dibully. Sabab naon? Genut cenah. Di asrama kan budak keur marejeungna Bu, kelas sanawiyah mah tuangna teh naon? Agung. Kan aya nu agung aya nu alit. Nu agung dibully eta cenah keur sabaraha alasan rogi ieu boga pasantren, boga murid juga didinya, kan gitu Bu. Akhirnya diasingkan, dibully juga. Apalagi orang tidak punya, loba dibully ku jalmi, seueur dihina gitunya punya, banyak tidak dihargai, loba nyeri hate, leres teh Bu. Iya. Dia berserah diri pada Allah, ya Allah, aku mengampuni orang yang mendolimi aku, orang yang mengkhianati aku, gitu. Dan aku mohon ya Allah, semoga hatiku tidak punya rasa iri terhadap orang-orang yang diberikan anugerah kekayaan oleh Engkau. Pas hiji waktu datang ke masjid, ku Allah turun, wahai Muhammad, dia ahli surga. Tuh Bu, teu gaduh harta, teu gaduh ilmu, sekali masuk masjid disebut sebagai ahli surga. 3 hari berturut-turut disebut sebagai ahli surga. Sing horeng doana eta. Jangan punya rasa iri dalam hatiku terhadap orang yang diberikan anugerah dalam harta. Komo bari suudon mah, bari suudon, oh da eta mah salakina anu kan gitu nya punya.
Terus lamun rek ulem, ya Allah saya mengampuni semua orang yang pernah mendolimi aku, semua orang yang pernah menghina aku. Tah eta teh hese nya punya. Mata orang mah rek mulang tarima atau napi rek nganjang teh teu hararayang. Soalna basa eta oge keur urang jadi jelema teu boga judesna ka bina-bina. Nah, gitu Bu. Nah, itulah sifatnya ya. Itulah juhud Bu. Juhud menyeimbangkan ya, menyeimbangkan nukatiluna menyeimbangkan kehidupan dunia dan akhirat. Keseimbangan di sana bukan artinya harus sama. Ibu gaduh si bapak gaduh istri 2. Nu hiji can boga budak, anu hiji budakna 10, maknya sampai rek 100.000 ewa. Tah teh teu adil gitu ya, Be. Nah, itu sapalos itu. Yang keempatnya ciri juhud itu adalah jadi kekasih Allah. Jadi kekasih Allah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Dicintai Allah. Kenapa? Karena janji Allah, lamun anjeun cinta Allah, Allah pasti cinta anjeun. Itu juhud. Dan juhud ini diamalkan oleh seorang yang bukan nabi, bukan rasul, tapi dia jadi pemimpin di surga, yaitu Luqmanul Hakim. Kenapa Luqmanul Hakim jadi ahli surga? Walaqad ataina Luqmanal hikmah. Telah disampaikan kepada Luqman, telah diberikan kepada Luqman al-hikmah. Hikmah di sana apa? Al-hikmah itu adalah apapun yang dikatakan oleh Luqman, apapun yang dikerjakan oleh Luqman, maka itu menjadi mengandung makna. Mengandung makna yang terbaik. Cariosan Luqman menjadi nasihat ke orang. Perilaku Luqmannya menjadi nasihat ke orang. Sikap Luqman menjadi nasihat ke orang. Kenapa? Karena ternyata Luqman itu kasirus sumti, kasirut tafakuri, fa'ahabballaha fa'ahabbahullahu. Dia cinta Allah, maka Allah pun cinta padanya. Kenapa Luqman punya sifat seperti ini? Karena Luqman mengejar kehidupan akhirat. Karena Luqman memiliki sifat juhud. Ya, yang akhirnya jadi pemimpin di surga. Padahal lamun dina sosok tubuhnya orangnya hitam, bibirnya tebal, hidungnya besar tapi pesek, kakinya belah. Mun hadis nyebatkeun belah artinya teh kakina jebrag gitu Bu, penek hidung jebrag. Orang Sudan, mimban di Sudan dari kulit hitam gitu Bu ya. Amun ditingali tapi Allah tidak melihat ila suwarikum wa azzamikum. Allah mau rek ningali rupa anjeun, mau rek ningali sosok tubuh anjeun, moal da eta mah ciptaan kuring. Ngahaja kuringnya nu jadi kitu, bedanya jelema Bu. Jami mah baru keur istri, hayang nugulis, hayang nolenjangkan gitunya, baru keur caroge kan gitu. Keur jadi pramaniaga, ya, itu kan ditinggali kurang ya Allah, menigarelis kan gitu. Karena dipilih tuh Bu, tinggi mesti sekian gitu ya, rupa kudu menarik, nyarios kudu menarik. Tapi jika lamun ditinggali tidinya, Luqman mau jadi ahli surga. Karena lihat seperti itu. Bahkan nasihat-nasihat apa yang keluar dari Luqmanul Hakim? Nasihatna Bu, hiji we nya Bu nya, hiji deui. Luqmanul Hakim mah lamun bade ngajarkeun kana jadi putrana tidak langsung dengan perkataan. Urang mah biasana ku nyarios di ceramahan. Budak teh nya kudu anu. Nah itu teh abdi Bu. Jadi lamun orang loba ceramah cek budak abdi teu kudu kapiadeuk da di bumi oge cenah tos cekap ku ibu. Karena kita menggunakan metode ceramah. Luqmanul Hakim ingin menerapkan akidah yang harus dipegang mah cenah qaulullah, ucapan Allah. Tah eta Bu. Dengan cara apa? Diajarkeun Bu. Hayu cenah jang urang ka pasar. Urang naik naon ka pasarna? Naik himar. Naik himar indit ka pasar. Bapana anu naik terojol aya Pak Jami-jami nyarios cenah. Eueuh itu budak kurang ajar.
Non bapak cenah eueuh karunya ka budak gitu lah. Eueuh karunya ka budak ari budak kudu nuntun ari bapak ngeunah we naik di luhur. Kan gitu. Akhirna teh saur Luqman jantian we cenah jang ujang anu naik. Budak anu naik keukeuh komen eta jami-jami. Eta cenah budak kurang ajar, ai bapak kudu nuntun. Terus ari anak di luhur. Cek Luqmanul Hakim geus we naik jeung bapak duaan. Komen keneh wae teu ras-rasan eueuh pri kehewanan. Ya, himar leutik ditaekan ku duaan. Turun cenah duanana. Jami komen keneh wae keur naon mamawa himar ari teu ditaekan. Nah, akhirnya ada pelajaran kata Luqmanul Hakim, tah kitu jang. Ari nutur-nutur omongan jelema mah moal aya anu bener. Moal aya anu bener keur kabeh jelema. Gitu. Da cek sakaul kieu, keur sakaul kieu, cek sakaul kieu. Tapi nu bener mah mana? Peganglah Al-Qur'an qaulullah. Firman Allah itu mah pasti bener di semua kalangan. Pasti bener di semua kalangan kecuali kalangan jelema nu teu bener. Gitu ya, Mbak. Nah, itu sifat-sifat juhud. 1000 pelajaran-pelajaran, langkah-langkah untuk menuju juhud harus seperti apa. Mudah-mudahan orang kalbet jamian juhud, Bu. Berusaha untuk juhud, apapun yang kita miliki, apapun yang kita ucapkan, apapun yang kita rasakan, maka orientasinya untuk mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hapunten tina segala rupi kakirangan. Mudah-mudahan sakadapnya, mudah-mudahan Allah ngahapunten ka urang sadayana. Allahu ya'udzu bi aidina ila ma fihi khairun lil Islam wal muslimin. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.